curhat buat Bos Iwan, Bos RPM, Ibu Yuyun, Bos RPM, buat Bapak Haji Caca yang punya cari manis cucu. Anjen lelaki, akan lelaki pada mika harap miboga dirina. Kembang nu jadi impian, rek metik kembang katresnan nu dirimi cinta. Sarwa miboga cinta pada bika hayat hormati hatina. Iraha bakal laksana kembang ges anu jadi impian nu jadi cengceman.